Aduh, yuk kamari tengah seket. Duh, peng-pengan asa nyeri kieu kan. Aduh. Si Sardun kemana dia? Aduh. Nyarokok beak. Sardun eueuh ieu teh kemana Sardun? Aduh. Dun, kemana Sardun ya? Bos, Kemana wae bos Dun? Aduh, iya mah di tangan teh. biasa biar kita nyusahan heula ku Umi aing teh. Ini kurang rajin teh teh Sardun. Pan aing tampilan kieu oge ka indung mah kudu turut. Bos, Dun, Dun. duh bos, kunaon auh-auhan wae kos nu teu boga duit aing mah. Iya Dun, kamari karasa kene Dun, kamari kreketek ku seket. Aduh, ieu peng-pengan bisa nyeri Dun. Aduh. Nyeri Dun ieu mah. Lain main eta jelema, aduh. Aduh, Sarua bos, nyeri nyeri awak. Ulah di kebot di nyerut kamari, aduh. bos hampura-hampura bos. Aduh. Tapi jelema teh kitu mah teu sangka bisaan gelut aing mah. Heeh, Dun, aing ge teu nyangka eta jelema. Beuh teh culun heuh bos, tapi gerakanna gesit deh kak kos monyet ajol-ajolan deh kak. Aduh. Nah, bos, kunaon? Nyeri Dun, duh bisa we sama nyin si urang teh, aduh. Oh, atuh. Dun, buka rokok teh Dun, duh. Ieu teh isuk can ngarokok mah asem cungur ya, duh. Aku rokok Dun. Ada dong, bos. Tenang. Mana, Ken? Tenang, bos. Tah. Aduh. Potong, bos. Ini. Aduh, iya mah. Rumah hiji-hijinya ieu teh nya. Bos, aduh. Aduh. Tapi lumayan, bos. Baik aya. Saya potong ewang dah. Biar adilnya. Oh, bener. Ya, bos. Usulat teh. Om Ali. Bos. Wish. Aduh, Dun. Ieu masa rasa bulu baok ieu mah rokok teh. Tapi lumayan, bos. Keur ieu malah yang penting mah ngudud deh aing, bos. Kajeun lah. Duh, ieu parum ya. Coba. Bos. Sing bener atuh. Gede angin, bos. Ah, Bos. Oh. Mantap, bos. mantep pokoknya malah kajeun urut-urut bau bulu baok oge. Tapi jelema teh, bos, kamananya ayeuna euy? Yang di tangan ku ang jelema teh, bos. Tungguan we di dieu Dun, kayaknya ngalewat. Tenang we, orang olo. Ah, bener, bos. Kayak orang ngagebugan jelema nu kamari urang digebugan teh, bos. Orang-orang hasut we deh kemarin. Oh, bener, bos. Jago eta mah. Tapi di mana bos aing penasaran. Kemari atuh daya duh. Dun itu Dun. Itu Ya, bos. Itu nu kamari ngabutan orang Dun. Itu tuh Dun. Ayo Dun. Pegat Dun, pegat. Buru, bos. Ya. Nah nih bos, ngalang-halang, can puas nu kamari, hah? Erek deui. Enten kalem lah kada. Santai heula, santai. Santai. Ya ngobrol ya. Ngobrol naon? Pon kamari geus puguh meureun. Hayang deui, hah? Nambah. Rek belah mana? Enten. Ye, iya, non teh cicing heula ditu. Yuk, ngobrol lah di dieu ngobrol we. Bos. Oh, ngobrol we nama. Yuk. Sebenarnya mah sih aing geus ngopi, tapi hari ditawaran dia mah ayolah, lumayan gratis. Dun, yang orang bagi dua we lah. Jaga-jagaan motor. Oh. Urang harus cuma eta. Oh, Kumaha? siap, bos. Siap. Tenang we, soal ngalobi mah. Siap. Jagaan di dinya. Beria. Sok, cari WA di cari sok. Cek WA. Aduh. Tiis belah dia mah geunaheun euy, aduh. Nya, puguh ya tuh yang di dieu mah. Di bawah pohon rindang gitu ya. Bener nya. Awak carangke kemarin geus ngagugugan maneh teh ya, Dek. Aduh. Kemarin mah ngetes we doang. Lain ngomong-ngomong arek ngobrol naon geurah? Dek atuh buka waktu lila ya teh euy. Keur sibuk. Kieu pertamana aduh abi teh beda bade minta hampura soal kamari teh
Ya, arek menta hampura mah, piraku teh teh dihampura, oke. Cuman ulah sakali-kali deui kitu pulak-palak pan karunya batur ke dagang meureunan. Nya kamarnya mah efek alkohol. Jadi bawana ada ieu aduh hampura Entakan gerak. Tong sok minuman nu kitu patut. Jadi siap pulak-palak. Awas ya sekali dikatempo ku aing malak. Ya. Lelet dikeun ku dek tah. Ya mau Terus saya perlu naon deui? Ayo we ngomong. kieu intina mah urang rek minta bantuan AA. Bantuan naon? Kade bantuan pulak-palak teu hayang aing bantuan ge. Ih, lain atuh urang teh rek minta bantuan jeung ngelawan preman sabola nu dijahati urang. Sabenerna mah aing ge dititah ka dieu teh ku Wa Ucuy teh. Ajang nyadarkeun kos jelema-jelema kos sia kieu manusia-manusia soalna ieu mah kampung preman. Loba cenah di dieu teh. Ya ari tapi sia kudu janji heula ka aing sia bakal berubah lamun ku aing ditolongan. Siap siap. Aduh, asal dibantu deui ngalawan preman sabola Heeh, oke ari kitu mah. Dek ge da lamun kudu sombong mah bareto teh sarua kos maneh. Ngandek teh nyaeta alhamdulillah sanggeus di pasantren ka Kalimantan ka itu ya ayalah perubahan saeutik-saeutik. Ayeuna mah aing ge hayang nulungan maneh supaya maneh teh sadar. Untuk kitu wae. Kabaran we irah waktuna ge ku aing dibantuan. Siap ke dikilah. Oke. Oke siap. Terus saya perlu naon deui ieu teh? Saya tos tos sekian we. Eta doang. Nya nuhun Oh, tadi gitu mah. Geus atuh ari eueuh deui mah, dek arek Ya. langsung Siap. mangkat lah sibuk keneh soalna. Hatur nuhun ya. Kabaran we. Nya siap. Heeh. Siap Dun. Baik Dun. Hati-hati di jalan Pada aduh. Ingat siapa pesan aing, ulah sok pulak-palak deui. Nuhun nuhun nya. Laledkeun ku aing duan. Ya. Aing mangkat lah. Ya. Ada. Turun Aduh, aku. Dun puguan Dun. Dua. Aduh. Ngobrol naon bos tadi bos? Biasa Dun tadi geus olo Dun. Oke. Daikeun mainna Dun, daikeun pokona mah. Bos. Ki minggu hareup urang tungguan manehna. Urang Aing siap mah- ngalawan Ambas preman jam aing sabeula. mah. Mantep euy. Dagang kresek ayeuna mah bisa kabeuli udud sebungkus euy. Aduh, geblek euy. Tuh aing asem cungur bos. Bos. Mangsa Naos bos. teh Bang Kawan. Tuh, anak buah anu preman itu teh bos. Tuh. Oh eta. Bos, balak bos, ayo. Sikat dulu kan. Naon naon duh. Naon Milu hayu. naon iya naon. Hayu hayu. Wis naon ieu akeh heula santai. Bos, ya. Gambar duan teh ka ieu. Ah, tak apalah saha. Tah, bos, ieu nu ngagebugan eta urang teh euy, dulurna teh ieu. Bos anak buahna ieu teh. Oh iya Dun. Bos, cok kana bos. Ampun Iya Dun, Dun. Ieu bos. ulah Cicing. Bos. Pijakeun tak ka bosnya isukan siapa. Ditang-tangan di bukit korak ku aing. Pijakeun ka bosnya tah. awas teu ku aing dibejakeun ka mamang aing tah.